Bismillahirrahmanirrahim Perang ngalawan hawa nafsu Ngereketkin karep ninggalkin kahayang cek nafsu Tapi dilarang ku agama Bisa ngaraksa sakabeh angga badan Daripada panon kudu ningali anu tehalal anu buah na Allah nyabut kana ilmu anu manfaattinana ladang teapik angga hotta badan kayyaning cepil panon letah sareng anu sejena jal manukkitu ngarana ngamubairkan waktu anu buah hirup na kaharep cenderung kan bakal jadi jalma anu hina muunggu Allah muunggu manusa tuhmenangdorakak kandung Bapakpak jeng anu sejena ulah ngabohongan guru jeng ulah nganyerikin guru warukdina tuwangen salamina kudu yakin halallah ulah rasa mukaha Sabab aridahar Renteh jadi getih jadi daging Jng aridahar Renteh sumber energi Iia terbukti Ayah kisah ulama di zaman Rasul Anjena ulama paling cerdas disegani je an sejena umurna o 40 tahun tapi cannikah cek Anjena jangan naon kawin mutu matak eling ka Allah sulit di teangan kalemahanana hiji waktu Anjena mewamudna poeteta ngainstruksiken Kaantrina ngalah batu kawalungan ke ngabangun pas nuju milarian batu diwalungan ujug-ujug ayah jambuk ngagoler palit digirang teras dipulung danya ah gitunya ah akhirnya dituang gue pas mulih ke bumi bleg gue teras anjena nangis kulam gue teras disumpingan ku malaikat bener Anjin dicabut saka behelmu pedah ka kotoran ku pedah ngadahar jambu ane subhaa. Teras pas uga eta ulama teh istighbar nyuhunken pangammpu raka Allah. Sauur Allah muamikendei elmu anjun. sauran malaikat lamun etajallma can menang Riho Tibogana maka etajallma te teras istighbar tak enjing na eta jalma atau ulama tenya turun kawalungan teras mepaimaapai walungan anusakitu jauhna akhirnya kapan anggih heta tangka na. keraas Anjena milaria nugaduh na nusapo terusasdinapoeekaduana aya Jalma kakeboan teras wenuduhken alamat naeta nugaduh tanggal jammu satterasna kapenweejalmina teh teras eta ulama nyhunken diri doken akhirnya nugaduh jambu are ngari doken lamun temah sanggup memenuhisyaratna naon syarat natesrat nate kudu kawin kaan kauula ceketak noboga jammbote ngan socana lolong celina budegg Irungna pogis suku jeng lengenak pondndok sabelah biwirne suwin, eta nudi kumaha sanggupte teras eta ulama nangis demi Allah la Montemah ia teh lantaran atau pelantara bisa balik diina elmu Abdi Abdi Kersa ninikaana teras Anjena nikah saat nanikah teras Anjena kaget ternyata istri nahe lolong untuk pecakpecak telolong kayaknya untuk pogis irungna gitu bahkan sampurna gitunya ilmuuna Wiihide pada harita jeng menangkan istri anukacita sampurna na ruana gelis ah pokok nama cawaden naon intinana punya in neangan ilmu hukum na wajibjallmau teboga ilmu bakalcilaka gitunya man mata jalan Pahua kalbun pinari jalmaanu mauwa baribodo maka eta teh anjing nu ayadina narakanya akhirnya eta ulama tewaniwanide ngadahar barang boro-boro anu haram cacakan anu subat waitwani jadiken pelajaran ke orangnya wall alam bisawab